Minuman keras. Minum miras. Miras. Apapun namamu. Aduh. Sono pisan karena suara Bang Haji tuh. Soneta mah ngepens. Ngepen menurut saya. Ya. Anak orang kemana ya? Atuh yang rame-rame atuh hiburan. Pokoknya mah nu bisa nyanyi. Bisa nyanyi? Heeh. Udah nonton Roma Irama ya? Hah? Bang Haji? Heeh. Wah, bener. Ayo atuh. Aya pokoknya mah. Asli. Asli. Aduh, can beli tiket coba nih kumaha euy. Oh, tiket-tiketan. Gratis? Heeh, gratis. Ada bajuna. Bajuna. Bang Haji mah tidak memandang baju, pokoknya mah dar we. Bang Haji sono aja. Ela. Di mana? Iya na YouTube. Gue buka YouTube. Suwe. Minuman keras. Miras, ngajeleng aing. Weh, oh shit teh. Lampu merah. Ayah kecap paribasa, kacang tanah, kacang panjang, kacang sisil karara, kacang ye. Sepi aduh. Sepi wae aya nama tuh. Kacang permen, kacang kucing permen, cangcimen ye. Ya. Pak. Ini Obat naon? Antimo akang. Antimo. Kela, akang teh balik ka mana atuh? Abdi teh bade pelatihan. Abdi teh persan anggota TNI Angkatan Darat. Bade pelatihan di Bandung, di Jakarta naik bus, misi mabok. Aya, Pak. Antimo. Antimo. Pak. 2 kan? 2. Karsan rencana abdi kan TNI Angkatan Udara. Mohon. Jadi sakantenan 2. Aya. Iya, aya. Sabaraha? Rp4.000. Oh, iya. Yo, iya teh asalna 1000 deui. Nuhun, Pak. Mana? Pak, Pak. aya anti mabok, obat. Bade ka mana, Pak? Kalau resahan abdi teh bade ka Jakarta. Mohon. Abdi teh anggota polisi, bade pelatihan. Dan naik bus, pilih mabok, dengan antisipasi lah. Teu aya, Pak. Antimo, Mohon antimo. obat anti mabok. Mohon. Teu aya. Tapi si bapak itu aya. Kan itu si bapak itu angkatan darat. Mohon. Ini polisi. Mohon teu aya, Pak. Amang wani ke polisi. Ari Bapak. Baca atuh Pak peraturanana. Hanya untuk darat, udara, dan laut. Teu aya untuk polisi mah, Pak. Nongkrong di warung kopi. Ribu, Mama. Budak candahar. Pemajikan can nginus. Siapa? Aisyah, pokok nanya ke orang teh mana emang. Pikir sedih, Beng. Kunaon Ambon. Urang teh boga beban. Kebutuhan urang teh. Butuh duit, Mang Beng. Duit? Heeh. Tah. Duit mah. Ka Beng. Dada. Gampang, Bon. Urang boga babaturan. Ayeuna teh di Tasikmalaya teh keur usung anu ngabutuhkeun kadal. Kadal. Kumaha tah? Singko butuh kadal. Ek diekspor ke Tasik, ka luar negeri ya. Luar negeri. Tasik. Hiji kadal 50.000. Hiji kadal 50.000. 50.000. Lamun 100 kadal. Eta solusi. 5 juta nya. Heeh. Aya urang ek ngalah tuh. Syaratna hiji. Aya syaratna. Syaratna hiji. Naon? Singko nampak kadal anu datangna digebahkeun. Hiji kadal kadal digebahkeun. kabayang sia mun 100 kadal.
Aing teh kudu ka ditu ka dieu. Sia mah lain mere solusi ka aing teh. Anu naon? Mere penyakit. Laris manis Tanjung Kibul, Dagangan laris. tuyul ngumpul. Sun, urang teh geus ngajual tanah. Wah, Mana untungna? pokoknya ya tanah tuh 50.000 tanah anak 50.000. Nah, kita ngajualan teh. Urang teh geus ngajual inung urang. Cenah urang. HP. HP teh 50.000 lumayan ya. Is. Gacret. Japuk. Anu japuk. Bonus. Oh, bagus ya. Komisi. Siap. Bagi dua. Bagi dua atau nanti kan kudu adil ya. Yes. Bener. Mantap. Kudu seimbang. Seimbang. Kudu adil. Hah? Kudu adil. Nah, naon ge nya? Ramaikeun nya. Bismillahirrahmanirrahim. Coba ya. 10.000. 10. Ya asun ya. Ya su. Berapa? 10.000. 10.000. 10.000. Ya Bemeng. 10.000. Nah, jadi seberapa? Jadi 20.000. 20.000. Jadi seberapa? 20.000. 20.000. Mas. Deal. Rata aman 50.000 kedua. Balikin itu. Hah? Asa teh. Asa nu beda naon? Bener bete. Balikin deui coba. Aing. Pan 50.000. 50.000. Bagi dua. Bagi dua. Heeh. Coba 10. 10. Sun. 10.000. Bimbing. Heeh. Coba 20.000. 20.000. Ya, 20. 20.000. Hah? Kan bener. Bimbing 10, asun 10. Bimbing 20, asun 20. Sarua. Rata. Aing goblok atau si Asun anu belet. Nggak sah, benar pokoknya mah. Adil. Dia tahu nggak? Ngelehan tete kalanjut. Merah. Mayan. Ayan. Berat. Meski anak beng, boga tetebakan. Tataruh cingan deui. Tata rucingan deui. Oh. Ya, sama kesel we mana masih Ambon. Tatangga kamari si Oleh, Oleh. jeung Tuti Oleh Tuti kawin. kawin. Nah, terus Oleh teh ke Jakarta. Si Oleh ke Jakarta. Ke Jakarta. 8 bulan teh kemudian Heeh. pamajikan anak ngalahirkeun Pamajikan teh ngalahirkeun saha nu tanggung jawab. si Oleh atuh. Hah? Oleh. Hah? Belagu dengkeun si Oleh Si Oleh teh kawin kawin jeung si jeung Tuti. Tuti 8 bulan si Oleh teh ke Jakarta. Jakarta geus kawin teh Mas kawin teh langsung ke Jakarta. 8 bulan Heeh. pamajikan anak ngalahirkeun Heeh. nu tanggung jawab saha. Si Oleh atuh Asun. Belagu lain si Oleh atuh Si Oleh Oleh jeung Tuti kawin. kawin Si Tuti teh ke Jakarta. Oleh Oleh ke Jakarta. nah, Tuti selama 8 bulan oleh Jakarta. heeh. Oh. Nah, Terus 8 bulan kemudian teh kemudian pamajikan anak teh ngalahirkeun lahirkeun sama tanggung jawab. ya si Oleh atuh. Tuh, si Nana tuh, Oleh. si Nana. Kan hubungannya si Nana. Eh, oleh teh ka Jakarta. Oleh teh ke Jakarta. Pamajikan Nana ngalahirkeun. Heeh. Lain pamajikan si Oleh, pamajikan si Nana ngalahirkeun teh. Oleh atuh Asun. Si Bagus pamajikan Nana. Lain pamajikan Oleh, pamajikan Nana. Syet teh atuh dibuka aing. Nah, Mun kitu pamajikan Oleh ngalahirkeun saha jawab Oleh. Aing ketipu atuh. mata pamajikan Pamajikan Nana. Jadi anu tanggung jawab teh Nana dan Oleh. Soe.